Bismillahirrahmanirrahim. Akramun nasi. Ya hamzah. Hamzah mah ulah aya nu bersambung ka hareup. Akramun nasi. Hamzah anu jiga alif teu bisa nyambung kana harap anu sabadana. Ro. Nah, ro mah teu bersambung kana huruf nu hareup. Mata kieu akramun nasi. Bener ya? Ya salah. Atqahum. Atqahum. Oh gitu asapa. Ari pangmulia na manusia teh di hadapan Allah adalah manusia anu paling bertakwa. Lain manusia anu paling pinterna nu mulia di hadapan Allah teh. Percuma pinter oge tapi henteu bertakwa mah henteu mulia. Lain anu paling bisa ilmu agama na anu paling mulia di hadapan Allah ge. Percuma paling bisa ilmu agama tapi tidak bertakwa. Lain anu pangbeungharna anu paling mulia di hadapan Allah teh. Percuma paling beunghar ogen ari henteu takwa ka Gusti Allah mah. Lain anu pangmiskina anu pangmulia na di hadapan Allah teh. Percuma paling miskin ogen tapi tidak bertakwa mah. Betul tidak? Lain anu pangluhur jabatanana anu paling mulia di hadapan Allah teh. Percuma luhur jabatan oge tapi tidak bertakwa mah. Lain anu panghandap jabatanana anu paling mulia di hadapan Allah teh. Percuma handap jabatan ogen tapi tidak bertakwa mah. Lain anu paling jagjagna, paling jagona, paling sehatna anu mulia di hadapan Allah teh. Percuma jagjag sehat jago ogen ari tidak bertakwa mah. Lain anu paling geringna, panglemahna, panglemetna anu mulia di hadapan Allah teh. Percuma gering ogen, lemah ogen, leutik ogen ari teu takwa ka Gusti Allah mah. Kesimpulanna mah siapa yang paling bertakwa kepada Allah, dialah yang paling mulia. Baik itu orang miskin ataupun orang kaya. Siapa yang paling bertakwa kepada Allah, dialah yang paling mulia di hadapan Allah. Baik dia itu orang sakit atau orang sehat. Siapa yang paling bertakwa kepada Allah, maka dialah yang paling mulia di hadapan Allah. Baik itu dia punya jabatan tinggi ataupun dia hanya punya jabatan rendahan. Siapa yang paling bertakwa kepada Allah, maka dialah yang paling mulia di hadapan Allah. Baik itu orang yang jelek ataupun orang yang ganteng.